Naon di dia? Urang geus nyebor bonteng ta euy, meni pusing. Usum halodo mah hese cai. Ai maneh ek naon jig-jigan ka Cipanjalu mal, na moal jalan. Ge Mang Ateng nelepon itu yang pecai kira ka dieu tah, ka luhur. Wah, naik itu Mang Ateng tara dagang tahu. Karena pepelakan meureun nya ayeuna mah. Wah, hebat euy bener. Oh, geus meunang geus rek aya sabaraha bulan, 3 bulan mah meureun lah. Nah, geus tara ngenek lah. Lah, aing mah embung ai saumur-umur kuruk jadi kenek mah. Puguh aing hayang bisa nyupiran, mun geus bisa mah. Urang ek jalan deui euy mun geus bisa nyupiran mah. Ngajaran atuh sakudung. Lah embung, ulah lah. Teu bisa mah. Lah sia magan ka ngaledek ka urang teh bisa pan ti heula urang sok ngumbahan mobil sok dibawa ku urang. Cing ajaran sakudung haling ah. Dah, ulah. Sakudung da eta tak kadinya teh balik deui. Ka mana? Tah karep. Lah, ka mana tuh? Lah. Sakedeung eta kadinya urang hayang ngalancarkeun pan urang embung aya hayo wae ngenekan mah. Oh, sok atuh asulah heula, geus HP cai sakedeung. Oh, jek jek kalem aman mobil mah. Wah, aing mah euy kalah nyungsep euy. Aduh, aing jaba mobil batur deui euy. Mal. Halo. Halo, Ki. Wah, ieu ka dieu urang nyungsep geura ieu. Nyungsep di mana? Ah, urang ge titah ngajedog ngajedog. Ah, urang oge nya. Lain cicing atuh. Cicing teu bisa mah geura. Ah, Je pan aing hayang bisa aing maneh. Masuk ngariweuhkeun. Lagi susuk pan tah. Kumaha dia di leuweung mah. Mobil derek. Geus serakat. Lah, aing mah nyaho lah. Mah, gue itu udah bonteng euy kagaringan. Ek dicabor deui geus jam 12 gue lah. Tuh, pan geus kieu mah kalah kabur.